Assalamualaikum dulur. Assalamualaikum dulur. Aduh, biasa jeung Mang Ompong ya, urang ngobrol deui lah nya. Ya nuju di damel biasa tuh. Nuju ngababad rumput nya tuh. Tuh petugas parkir ini tuh geus beak cai mah. Rokok ledisnya gitu tah. Tuh, ai tuangan mah alhamdulillah teh aya tuh. Nya, rokok sabatang deui. Aduh. Teu hilap ka Bapak Gubernur ah nya. Sehat selalu. Diberikan keselamatan tuh Bapak Satpam ya. Biasa ayeuna mah mun rada siang kieu mah ku jus, jus teh biasa nganjuk si ibu. Mimitian deui we saminggu-saminggu teh kasbon nya. Atuh teu hilap nya lur ah. Sakedeung deui ya urang mangku pialanya. Jeung bobotoh jeung Viking lah cing sararehat, cing disalametkeun, cing gaduh raridki ah nya. Sakitu we ti Mang Ohang mah lah. Didorkeun biasa, biasa didorkeun yuk. Assalamualaikum.